Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi kama la ilaha illa wa ala kamali amma ba'du. Ilahi anta maqsudi wa ridha matlubi adini mahabbataka wa ma'rifataka ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yuhadi syamil qadir jailani kata Syekh Abdullah Mubarak Muhammad sahibi wa fatatu radhiyallahu dari jami mahasiswa jamiatin dari ulama syaikhul ilmul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim hadratal mukarramin wal muhtaramin hatur nuhun kana kasuntinganana dina ieu majelis manaqib telah berpartisipasi untuk memakmurkan juga Masjid PWNU Jawa Barat. Mudah-mudahan kebaikan para ikhwan sekalian diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan tambah-tambah dapat keberkahan melalui aromanya guru agung kita semuanya Hadratus Syekh Ahmad Shahidul Wabah Al-Ma'arif. Para ikhwan yang dimuliakan Allah, kita belajar tarikat itu diantaranya adalah untuk memperbaiki diri kita, juga untuk membersihkan hati kita dengan harapan bisa usul kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun demikian di dalam proses suluk kita, di dalam proses belajar zikir kita, sebagaimana kita berangkat ke suatu tempat, kita pergi tujuan, lalu kita naik kendaraan, banyak tempat kita bersinggah di sana. Sehingga perjalanan kita terhambat, terganggu dengan hal-hal yang ada di pinggir jalan. Nyimpang heula ka mana? Ka mall gitu kan. Atau nyimpang heula ka mana? Ka pasar. Padahal kita punya tujuan yang fokus agar sampai kepada tujuan yang kita harapkan. Pun demikian di dalam proses kita suluk kepada Allah Subhanahu wa taala melalui zikir, thariqah qadiriyah naqsyabandiyah. Terkadang di dalam prosesnya tersebut kita dihadapkan dengan berbagai macam informasi sehingga membuat atau mengganggu fokus kita di dalam bertarekat ini. Yang padahal kita bertarekat itu adalah untuk memperbaiki diri, malah terganggu dengan benci kepada orang lain. Karena berbeda dengan kita sehingga kita muncul rasa ketidaksukaan kepada yang lain. Padahal kita belajar tarekat itu adalah untuk memperbaiki diri. Ketika ditemukan perbedaan, maka tiba-tiba suka muncul ketidaksukaan kepada yang lainnya. Perlu kita pahami bahasa kudu longor di dalam jalur belasaran ribuana. Bahasa di dalam tanbih itu adalah anggur membuktikan kehadiran sinamedal tina kasucian. Apakah tanbih tersebut itu sudah kita amalkan? Ketika kita menghadapi perbedaan-perbedaan dewasa ini, baik di dalam internal TKN itu sendiri ataupun dengan yang lainnya, maka kita kembali kepada tanbih tersebut. Anggur membuktikan kehadiran sinamedal tina kasucian pernah digawe. Namun terkadang di jalannya kita bertemu dengan hal-hal yang berbeda dengan kita, gitu. Dan justru muncul ketika kita fokus ingin membersihkan diri, malah menjadi memperkeruh hati kita. Nah, ketika kita muncul penyakit seperti itu, maka segeralah kembali kepada tanah. Baik. Bahwa kita ini adalah satu planet bumi hanya beda benua. Kita itu satu benua Asia, hanya beda negara. Kita itu satu negara, hanya beda provinsi. Kita itu satu provinsi, hanya beda kota kabupaten. Kita itu satu kota kabupaten, hanya beda kecamatan. Kita itu satu kecamatan, hanya beda desa. Kita itu bahkan satu desa masih ada perbedaan juga, tapi itu hanya beda RW. Kita itu satu RW tapi beda RT. Kita itu satu RT tapi beda rumah. Oke, satu rumah tapi kita beda kamar. Satu kamar tapi kita beda kasur.
satu kasur kita beda bantal. Ya, artinya sebuah perbedaan itu adalah sesuatu yang niscaya, artinya keharusan. Namun bagaimana cara kita menyikapi perbedaan tersebut? Banyak orang yang fanatik dengan keyakinannya, dengan fanatik buta, sehingga yang tadinya harus fokus kita zikir kepada Allah malah terganggu dengan hal-hal yang ada di perjalanan. Ujung-ujungnya kita nggak akan sampai kepada tujuan yang kita maksud. Oleh karenanya melalui hikmah ilmiah, melalui thariqah Qadriyah Naqsyabandiyah itu kita belajar fokus sehingga mawane-mawane, penghalang-penghalang kiri kanan mulai sedikit-sedikit kita singkirkan. Ya. Baik, kita sekarang masuk kepada kitab Ayyuhal Walad sebagai rutinan kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Imam Al-Ghazali Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina Qala Syekhuna al-Mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumi wa madana bi asrihi wa barakatihi. Ayyuhal walad, an-nasihatu syahratun, an-nasihatu syahratun. Bahwasanya memberikan nasihat itu mudah. Jika silatan dia coba gitu kan nyari orang gampang. Tinggal latihan kan. Katsirul khutbah wa qalilul ulama, serta masalah dengan jajan. Banyak orang yang bisa berbicara tapi sedikit ulama. Beda. An-nasihatu salatun, memberikan nasihat itu gampang, mudah. Yang sulit apa? Wal musykilu qabuluha. Yang sulit itu adalah menerima nasihat itu sendiri. Li'anna fi madzaki muttabil hawa murratu. Karena sesungguhnya nasihat itu bagi para hamba hawa nafsu, bagi para penikmat hawa nafsu, bahwa nasihat itu adalah racun. Kernutara kama sigit, kernutara zikir, di nasihat zikir, asal dibentar gelapan gitu. Idzil manahi mahbubatun fi qulubihim. Karena bagi para pengikut hawa nafsu, bahwa yang dilarang oleh Allah itu bagi mereka adalah sesuatu yang sangat dicintai. Lalu kurang dilarang, masa bentar gelap atau walal khususi, khususna liman bagi orang talibal ilmi rasmi wa mustaqilan fi fadlin nafsi wa manaqibid dunya. Khususnya bagi orang yang hanya mencari ilmu itu untuk gelaran duniawi saja dan sibuk untuk memprioritaskan mencari prestasi dunia. Khususnya dengan ilmu teger gelaran dunia. Oh, nganasehatan jalma pinter kan lebih hebat dibanding nasihat jalma bodoh, maksudnya gitu deh. Anu pinter nanti bener dah gini, can baik gitu. Pan aya jalma pinter, baik dan benar. Aya jalma pinter tapi terbaik dan benar. Tapi aya jalma baik dan benar tapi henteu pinter. Mana? Nya nu alus, nya pintar, nya baik, nya benar. Ngan dibandingkeun jeung jalma pintar tapi tidak baik dan benar, mending kena jalma baik dan benar tapi teu pintar. Lihat tuh. Indonesia ini, di Indonesia ini dikurang lah. Banyak orang yang pintar, tapi sedikit yang baik dan benar. Atau banyak juga orang yang baik dan benar tapi hanya kaltenawan terpintar. Mana yang lebih baik? Yang lebih baik dan utama ya baik, ya pintar, ya benar. Mana yang paling parah? Geus mah teu pintar, henteu baik, henteu benar. Mana numpang babari diberi nasihat? Ya mah baik, benar, tapi henteu pintar babari eta beri nasihat nurut. Coba lamun ayeuna anu pintar tapi teu baik dan benar ngadu dalil tentunya. Nah, eleh dalil teh apa? Gelut gitu. Nah, maka di dia komode nganasihatan jalma pintar kerenangan. Jadi budak nafsu unggul bisa kan kehormatan dunia. Hese nari makanan nasihat. Daru masa boga ilmu. Ngarasa pang aing nawe kabehanana ngarasa pang. Aja.
Fa innahu yahsabu annal ilmal mujarrada lahu sayakunu najatuhu wa khulasuhu fihi. Karena bagi orang yang demikian, jalma anu nganggap boga ilmu luhur teh, bahwasanya untuk mencapai kebahagiaan dan keselamatan itu cukup dengan ilmu. Gitu. Wa annahu mustaqdin 'anil amal. Jeung teu butuh kana amal, cukup we ku ilmu. Wa hadza i'tiqadul falasifah. So Imam Al-Ghazali gitu. Dan ini adalah keyakinan para filsuf gitu. Padahal Imam Ghazali sendiri adalah filosof. Artinya Imam Ghazali mantan filosof gitu kan. Pernah berfilsafat seperti itu. Jadi kefilsafan menemukan kebenaran jadi amal kerja ya puas gitu. Pikir minggu. Masuk berpikir minggu puas gitu. Sementara banyak filosof juga yang tobat ke surga lain. Wasilahnya gitu. Kenapa? Karena hanya dengan ilmu berpikir tidak akan menemukan kepuasan hati. Maka butuh apa? Butuh guru yang membimbing agar bisa hati merasa tenang, merasa mendapatkan kepuasan, yaitu dengan amaliyah. Banyak yang seperti itu. Para filosof di Indonesia oleh perang gitu. Oh, sekuler datang itu, takin dikir, merasa banyak para filosof. Berkaca Imam Ghazali juga seperti itu. Imam Ghazali juga dulunya filosof, tidak menemukan kepuasan, munajat di Palestina. Itu kan ya. Akhirnya nulis kitab Ihya Ulumuddin, menghidupkan ilmu-ilmu agama. Ihya Ulumuddin, Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin. Ngomong Ihya Ulumuddin masalah itu ya. Ihya Ulumuddin. Udah gila. Ihya teh ngahirupkeun ulumuddin ilmu agama. Berarti kalau hanya sekadar ilmu formalitas nyaho kana fardu wudu, safardu salat tapi teu jemprak mah karasa gitu. Aja. La ya subhanallahil azim. Maha suci Allah yang maha agung. Itu penjelasan Imam Al-Ghazali. Selanjutnya, la ya'lamu dia tidak sadar hadzal maghfur orang yang tertipu ini. Annahu hina hassala al-ilma ketika dia mendapatkan ilmu idlam ya'mal bihi terus dia tidak mengamalkan dengan ilmu tersebut takunul hujjatu alaihi akada maka barang bukti nanti di akhirat itu lebih kuat lagi. Kurang mana tengah ngamalkeun zikir oh itu zikirnya capran diajar ku bodohna ngumpul dia tanah diujahna gitu kan digugat tangan ku bodohna ngumpul. Tapi jamaah buka alim gitu kan di akhirat lebih babaridi di hujan geus diajar nyawana ieu sunat nyawana fardu nyawana ieu sunat zikir tapi teu zikir lebih babaridi di hujanna Gusti Allah kunaon teh diamalkeun anu adi bere ilmu teh karunia oge ti Gusti Allah kunaon teh diamalkeun beuki babari gitu keur ngahujahna gitu keur ngadebatna kunaon teh ngamalkeun kana ilmu itu akan semakin mudah, akan semakin memberatkan kepada orang alim yang tidak mengamalkan ilmunya. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asyaddun nasi 'adzaban yaumil qiyamah 'alimun la yanfa'uhu bi'ilmihi. Siksaan yang paling berat bagi manusia nanti di hari kiamat adalah orang alim yang mana ilmunya tidak diberikan manfaat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Mun kitu mending tong alim we gitu. Salah riwayat. Mending tong alim. Mendingan alim teh dihujah keneh gini. Mending tong alim. Ada seorang keneh teh. Diberi kesempatan ke Gusti Allah dengan ilmu, daripada dengan ilmu. Nikmat tuh. Neangan ilmu bari diamalkeun tur ikhlas. Gitu kan? Jalma bodoh cilaka kecuali jalma ilmu. Jalma boga ilmu. Jalma boga ilmu pasti cilaka kecuali ngamalkeun kana ilmuna. Anu ngamalkeun kana ilmuna ge cilaka kene kecuali ngamalkeun ilmuna kalawan ikhlas. Maka moto suryalaya ilmu amaliyah amal ilmiah. Tamat ikhlas. Ketika baca cilaka. Dupi ayeuna para ikhwan tos ke ilmu aja. Atau naon heula. Uningan tahajud teh sunat. Uningan duha teh sunat. Dosa moal lamun teu tahajud. Naon sababna? Tapi tos uningan.
Cik dosana sabab ninggalkeun tahajudna atawa sabab nyahoana? Eta lah gitu kan. Tahajud teh sunat ra, dalilna wa minal laili fatahajjad bin nafilah. Norolang terus dalil teh. Da sunat tadi sunat apa digawe menang pahala tadi digawe mana-mana. Eta cek definisi fikih, cek definisi tasawuf, dipigawe menang pahala tadi dipigawe urang rugi kan itu kan? Definisi tasawuf. Kalau saja ngajaran gitu ka urang. Dipigawe menang pahala tadi dipigawe urang rugi. Naon teh? Sunat teh gitu. Aja. Wa rubiya annal Junaida qaddasallahu sirrahu rubiya fil manabi ba'da mauti. Syekh Junaidi al-Baghdadi diimpikeun ku sapali ulama. Sabada mautna Syekh Junaidi al-Baghdadi pupus. Pakila maka dia alam taros. Mal khabaru ya al-Qasim Syekh Junaidi al-Baghdadi taros. Apa kabar Syekh Junaid gitu kan Abul Qasim, bagaimana sekarang posisimu di akhirat ini di alam barzah ini gitu kan? Qala maka menjawablah Syekh Junaid al-Baghdadi, ta'at tilkal ibarat, telah hilang lenyap ibarat-ibarat tersebut. Ilmu nahwu soro pada bayan-bayan karadulah ilmu duniawi. Wa baniyatil kal isyarat dan petunjuk-petunjuk langit juga sudah hilang semuanya. Teu kapake hasilna. Terus tanah teu kapake. Wa ma nafa'ana illa rukai'atur roka'naha bil jawfil lail. Eueuh deui nu manfaatkeun abdi mah di alam barzah ayeuna kecuali ya rokat-rokat kecil lah, dua rokat kecil tengah putih eta nu manfaatkeun keur saha teh keur sajeuna barzah. Tapi sajeuna bagi nyaros kieu teh lain tidak mempelajari ilmu yang lain geus asa heula nu sajeuna gitu. Teu kudu diajar nang sarok percaya salah sunat, teu kudu diajar bahasa Arab, teu diajar fikih, teu fikih nu penting mah bener we salatna. Ieu mah kom sajeuna nyarios kitu, teh da geus ngalaman kabehanana. Maksudnya adalah sekecil apapun ilmu yang kita dapatkan mesti diamalkan sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Sekecil apapun, apal sunat tahajud 2 rakaat, berarti apal sunatna 2 rakaat. Da geus bonganna geus apa? Bonganna geus apa? Jeung apalna teh tiba heula eta teh. Di sana yakinnya yang udah kelas 3 geus apal ya. Berarti rugi terus teh amal. Ya gitu tiba-tiba lagi pinter gitu. Ada ban kemarin ya. Matakan dicontohkan Kanjeng Nabi ngadoa, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa minal azwal kasal tasadul wal jubli wal bukhri pengancut jeung korel. A'udzubika min ghadab baiti wa qahri rijal. Eta kedul gitu. Kan ari ngamak mah nyangangan tiasa punya. Tapi ngangkat panon semua berat itu. Orang tenaga gede gitu kan, tapi ngangkat panon berat, angkat dagor kata naga, naon laparna ruhna anu lapar. Allah aja. Ya 2 menit. Ayyuhal walad. Anak ini di bawah saya mengkoca gambar ini. La takum minal a'mali muflisan. Janganlah kamu menjadi orang yang bangkrut atas amalmu di dunia. Maksudnya, urang sok zikir, urang sok tahajud, urang sok ngaji, ngos Al-Qur'an, sok manakiban, pas akhirat mesti mana pahala aku? Pahala mana mah dibikeun kabeh ka saha? Ka jalma nu dihina kemari di dunia. Lu kitu teh muklis eta teh. Muklis teh kitu, bangkrut. Wala minal ahwali khalian, dan jangan sepi, jangan kosong dari budi pekerti yang baik. Wa tayaqan annal ilmal mujarrad la ya'khudhu bil yad. Artosna jeung kudu yakin wungkul ilmu buang bisa nulungan urang. Ilmu bisa nulungan anu bisa nyelametkeun. Saukur ilmu justru ilmu wungkul bakal ngahujah lamun teu diamalkeun ka urang. Bakal ngagugat ka urang. Itu bakal cilaka. Kaburo maktan indallahi an taqulu ma la taf'alu wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabu min qabli ubadi wasa. Jalma alim teu ngamalkeun kana ilmuna maka bakal disiksa sampai penyembah berhala. Balu sakur jalma nu beramal teu didasarkan ku ilmu maka amalna ditolak hanteu diterima. Makana moto-moto surya itu yang dipegang teguh.
ilmu amaliyah, ilmu na diamalkeun, amal ilmunya, amalnya dasaran ku ilmu dipegang teguh. Misaluhu law kana ala rajulin bi bariyatin asyatu asyab hindiyatin ma'aslihati ukhra. Misalkeuna aya hiji jawara anu gagah perkasa ngabogaan sayogi pisan parabot keur perang. Kenca katuhu pedang, di dieu basoka, di dieu granat tempur, make baja pelindung. Terus kumaha? Wa kana rajulu syuja'an wa alal harab. Dia pemberani dan dia juga ahli strategi perang. Fahamala alaihi asadun adibun muhibun. Terus pepangi jeung singa. Cik kira-kira jalma nu gagah ahli perang sayoga parabotna lengkap disangarekeun jeung singa saha nu meunang? Wa ma dzanuka saha nu meunang? Eta si jalma si pemudana ngabukan tanaga nu gede pas parabot perang loba. Kira-kira pepangi jeung singa saha nu meunang? Tergantung pemudana. Lamun ayeuna kumaha cenah? Hatadfa'ul aslihatu syarrahu anhu bilastimaliha odorniha. Lamun ayeuna eta si pemuda teu ngagunakeun sanjatana, teu ngagunakeun kana strategi perangna, tapi nu meunang saha? Singa. Tapi lamun eta si pemuda teh saha si gagah tadi teh ngagunakeun kana senjata nu meunang saha? Si pemuda geus magagah berani apa strategi perang nya ngarupan singa hiji tinggal ugeun boge paeh. Urang geus apa dalil zikir, geus apa dalil tahajud, geus apa dalil sedekah. Lanjut tadi amalkeun. Faedah moal urang. Moal. Faedah naon? Mata diadar zikir teh urang teh keur ngagunakeun senjata ngabersihan hati urang supaya bersih tina sifat-sifat anu hina anu kotor. Kan dina proses ngabersihan eta teh naon tah? Heeh, dua teh ka tukang, sia teh kitu zikirna, gitu kan? Bos sia teh mah golongan urang, sia teh kieu pantutuna teh nu tadina arek fokus naon teh pasang strategi arek ngusir singa tungtung nama dileg-leg heula manten ku singa. Naon sababna? Loba teuing kenca katuh diperhatikeun ku urang. Teh fokus. Sia teh mah ngiluna ka itu, sia teh mah ngiluna ka dieu. Lain kudu urang. Jadi engko sabaraha teh pamanehna we sorangan, jadi surgana sorangan gitu. Jika dongeng Habib Umar juga dia Habib Umar dia. Alhamdulillah. Orang yang akan diterima ibadah itu adalah orang yang berjamaah di masjid ini. Yang tidak berjamaah di masjid ini semuanya salah cara ibadah. Terus beres itu ngadongin dia jeung imam nanti. Alhamdulillah. Yang sholat sah itu hanya kita berdua. Yang lain itu karena syariat tidak sesuai dengan syariat salah semua. Yang selamat saya saja. Hanya kita berdua. Cek imam teh buah salah sih. Tuntun nanti ngarasa benar sorangan. Cek ngomong nambung itu ngarasa benar sorangan. Urang diajar zikir teh supaya begitu fokus gitu. Ulah kabeh benyokeun godaan kencaka turupan tujuan diajar zikir teh ngabenahan hati. Nah, doa kari diwitan kudu karari itu. Gitu nya. Atuh jadi cilaka urang. Nah. Lajeng wa minal ma'lum anna hala tarfa'u illa bi tariki wa darbi, maka si eta si pemuda moal bisa ngelehkeun maung kecuali ngagunakeun senjatana. Faqata law qara'a rajulun min ata'ati mas'alatin ilmiyatin wa ta'allamaha wa lam ya'mal biha la tufidu illa bil amal. Nya kitu oge urang maca ribuan kitab, ribuan guru ari teu diamalkeun moal mere Pak dengan seukur pinternya rios ukur. Moal mere Pak wa minal waidon mudah-mudahan jangan ilmu biasa diamalkan kalau ikhlas meningkatkan kualitas keimanan Islam serta saudara Allah Subhanahu wa taala. Sakitu kabeh hapunten dan kasuhun kalian sadayana wallahu muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma shalli ala nabiyil hashimi Muhammad Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim.